Tutorial gentos silsok payun all merek kangge metik sareng bebek pada hiji versi Mang Idan. Alat nu dibutuhkeun nyaeta alat pamuka asok sareng alat kangge muka silsokna alias trackerna. Kumargi Mang Idan mendamel nyalira terawas didagang-dagang mah dibatur mah didagang dicokel-cokel di Mang Idan mah dipagehan wae ya. Alat nate menang ngahaja nyieun khusus baraya menang puasa mutih hayang nyieun nu kieu teh nya, menang mikir heula puasa mutih mati geni tah tos dipasang alat nama kantun cokel tuh baraya sakieu babarina teu kudu dadegang teu kudu ngesang tah ieu teh sepi laan sepina kade sanes jengkolnya sepi jengkol mah mending disemur wae tah saatos sepina kenging kantun cabut pamukana tuh otomatis tutupna ge kengingnya baraya tutupna tos kenging banyak tinggal nyabut per nagenya per sokna tuh sakitu lamukot pinuh ku dosa. Saatos per kenging kantun curulungkeun olina da pasti tos erep ieu teh nya erep nya kotor tuh jadi tiap ganti silsok oge ari oli mah pasti diganti baraya kitunya. Saatos olina seep mah sanes seep saatos olina dicurulungkeun mah kita colok bujurnya ngangge kunci L ieu teh baud pamage suling-suling tah mun geus kenging baudna kantun golomong we dicabut asna teh tuh pat kaduana diantos baraya nya sok komen heula meh rame.